Hujan oge sore teh. Baru mang siap-siap rek ngabuburit teh. Hujan. Tapi teu nanaon lah urang carita we nya. Jadi inget kamari keur ngabuburit nya. Pan sok loba nu dagang gitu nya. Oh, ngajar-ajar. Loba nu belah ditu mah digulung pembeli nu mareuli gitu ngan nempo hiji nu dagang cicing kitu nya nempokeun babaturanna meureun rame dibelian gitu urang teh teu tega pan nya gitu nempo nempo kitu mah sampeurkeun eta nya sampeurkeun ditanya mang ngalamun kitu heeh cenah batur mah laku euy cenah jualan teh urang mah sepi kieu urang teh teu tega atuh mang atuh aya kitu mah geus balik. Kita balik ke kuring ge da teu tega atuh nempo ge kitu nya daripada di dinya gitu.